Ayo kawan bermain dalam lingkaran. Binatang apakah yang ada di hutan? Binatang apakah ini? Binatang apakah itu? Rupa-rupa jenisnya. Dawala coba suara me me. Gareng coba suara sapi ma. Dawala coba suara ayam ketok ketok. Gareng coba suara plastik. Hei si anjing. Selesa tuh plastik. Mainnya plastik bisa di sana. Bisa. Rumah di sana nak. Kesik kesik kesik. Aduh si anjing tengah bejaan kai. Lanjut lanjut. Ayo kawan bermain dalam lingkaran. Binatang apakah yang ada di hutan? Binatang apakah ini? Binatang apakah itu? Rupa-rupa jenisnya. Dawala coba suara gajah. Gareng coba suara mau. Bener deh. Bener bener bener. Dawala coba suara sapi mo. Gareng coba suara obat nyamuk. Siapa mau suara obat nyamuk? Siapa anjing gak ini anjing? Mau yang sini namanya anjing. Siapa emosian? Bisa mudah dimana siapa anjing? Siapa anak si semana siapa? Ayo mana kau masih anjing? Aisyah anak saha? Aing anak saha mah anjing. Lu eta anjing nepi ka di umar kitu. Alah nepi ka di umar kitu. Dek. Cok, ayeuna euy urang budayakeun deui. Budayakeun deui ayeuna teh ramah tamah DPDP handap asor anu sakila ieu diajarkeun ku kolot-kolot urang. Loba panuran teh dulur ku silaturahmi mah. Laras. Nyaeta ngalegakeun duduluran nalikeun deui duduluran. Uing teh kalimat heula. Heh, teh kalimat heula. Teh sok kitu-kitu. Sok. Aya biasa ngaliwat teh. Teu ngaliwat naon? Ah, kumaha we? Naon saya aya. Rada teu gareuna hate a. Naon? Deuk nguriling heula ka belah pipir kuring. Bisa batu. Rana hareudang ngan ieu hareudangna beda ieu hawana ye. Bisi hal-hal teu dipikarep euy tempo hidup. Hey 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 hey. Ampura aing ngilu kaliwat euy. Cae, duh. Makhluk di mana ye euy? Wah, makhluk aneh ya. Atuh. Nepi ka goreng patut kitu. Ka sia anjing jeung goreng patut teh. Kana goreng patut oi sih ganteng ka aing. Allah. Ya. Ya, anas ka sigeung aing. Ayah tomat make ikat. Ha? Ya. Naon? Ayah tomat make ikat. Mana? Eta. Ka aing nyebut tomat si goblok. Make ikat mana? Make. Ciri suna aing mah. Ya. Mana seniman lain? Ah, disebut seniman lain aing mah. Lamunnya karena seniman iya we. Pas nu ho make ikat. Ah, mana we? Ari ikat teh naon teh? Dibongkarkeun dina sirah teh. Oh, ikat teh dibongkarkeun dina sirah. Dulu dibongkarkeun dina dus marapia. Oh, si goblok mah bodor mah anjing teh nyari. Jadi mengkeut ikat teh bikeun sirah lahiriahna. Eta.
hakikina nyata mengket pola pikir di dia ulah kemana karep. Gitu. Wah oh, hebat oi. Seniman manehnya. Ah, enggak seniman mah. Wahai orang teh. Bisa. Bisa nyanyi tuh? Bisa. Nyanyi Ariel Peter Pan. Lain. Eta mah boleh aku pernah ngora. Nyanyi balon gua ada lima bisa tuh? Oh, bisa teh. Balon gua ada lima bisa tuh? Lagu muda. Bukan main muda-muda aku kayak ingat yang ngarung. Bisa ima. Tapi. Neon. Lagamnya lagam, Ebit gak ada. Ya, Ebit tak. Balon ku ada lima. Lagamna ebit ge ade sok, lamun mau bisa ku aing bere duit. Aduh, ngejago ka aing sia. Ngetes kang. Ngetes aing. Balon ku ada lima. Lagam ebit ge ade. Sok beureuh geus sia. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Matus balon hijau dan wah. Nah, si Jojeri. Wah, aku blok. Nah, si Teh, apa jeung si lagam Ebit Ade? Oh, itu ge lagam Ebit Ade ngan perbah darna jeung drame. Nah, kayang aku mah kumaha sih? Ai kayang sih aku mah. Kayang aing mah deuk lebih ade rek roma irama anger lebah dar mah pikeun wajur. Dar. Iya mana tuh imun mah ninyo. Dar. Kayak gitu ye. Baik kan ya. Iya, geus sapa ge di hareup nu. Halus mun. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Matus balon hijau dan wayang. Ya, wayang itu. Alah, ayo ah, kacau sih. Nggak tidak lah, kamu tometan. Lagu balon gua ada lima kali tapi lagam kasida. Lagam non? Lagam kasida. Bisa aing mah. Sok sia aing ngareungeukeun. Kalau sok sia lagam kasida. Da sok ngamuk kedua. Digugu we guing mah. Lagu itu naon? Lagu balon gua ada lima, lagam kasina. Siap, siap. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. La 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 la. Kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan seri wae setan. Aisyah seri wae. Mainnya pada tuh jalan hijau lebih kan lambat gitu, waduh. Lebih kan awak lebih kan sih nana itu balon hijau. Hanya anima. Sakedeng ni di kade kuai. Ayah bahan. Aduh, ampun, ayah. Alah, tak apa lagi itu pemuda Pancasila itu sobat ayah bungkul. Yo, yo, yo. Akhir, ayo Pinocchio. Oh, Pinocchio teh, kasih karena ilusia. Kenapa oh, lebih kayak judulnya kayak panggil kayak naon. Iya. Hey, ayo pake kopea. Hey. Agama Islam lain. Agama Islam. Cik, kamu agama Islam. Ayo jawabna assalamualaikum naon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Aduh sih anjing mau bisa anoh. Nah sih kemana karep we. Iya. Mana bener agama Islam? Agama Islam.
Hai, hari penumpang heula na di kumah dina wudu naon? Nyaho mah katel. Sarang anjing kumaha karep dong? Dorang anjing sih teh. Nyaho mah naon? Nyaho mah piring. Hai tobat, tobat, tobat. Agama Islam lain. Agama Islam. Geuning teh mah mama. Kotak amal. Aduh. Asyawawu aing mah ngahareun wae kana beungeut ngebeureum teh lah. Sirik atuh saha. Saha? Amane? Sari dewek. Oh, mane mah geus terkenal nya. Pemain film, pemain sinetron, host, selebriti. Eta sagala rupa we mane mah geus terkenal. Nuhun aing pangi. Bintang iklan ongkoh. Naon gitu? Mane? Nah, syai dewe. Rapi amatnya. Oh, syai. Mane? Kaboga geuning geus si bobogohan. Ih, aya nyaho. Jeung Yuni Syara. Lain cepot aing mah. Ah, Rapi Ahmad ih aya nyaho. Nana mah minta duit aing mah. Aing mah hayang ngajatakeun we mane Rapi Ahmad. Lain cepot. Ah, Rapi Ahmad. Unu babaturan si Olga. Ya. Marukan aing teh lajo dina si Erun. Sinetron gitu leungeuk. Ya, mane Rapi Ahmad? Lain. Rapi Ahmad aing teh nyaho. Lain. Rapi Ahmad. Aku we aku. Lain. Heuh, aku we Betul Lila. Ya, Rapi Ahmad. Lain. Rapi Ahmad ya. Oh, aduh. Jadi mana teh bener Rapi Ahmad? Rapi Ahmad aing teh. Mang ieu Rapi Ahmad urang patut anjing sia. Eh, bro. Nah, sia teh masak aing teh. Aku budak kuna. Duh, nah, geus piomongeun ye. Geus beda ieu aura teh. Iya, aura pencecepekeun. Balas yola. So, pahlawan jadinya. Hei, anu botak. Asawawuh kuring ka mane? Eh, rek nipu. Cek mane teh. Mane nya eta cenah pidi Alpiano nya. Oh. Cek aing teh lain, pidi Alpiano. Lain cek aing teh. Mah mane teh mangsa we ka aing teh nyebut pidi Alpiano. Cek sieu teh aku we aku. Ngeusi aku teh mah ieu pidi Alpiano botak cenah teh. Aing teh geus mung, hoyo ka pangi, hoyo. Mung meureun anjing, mung meureun anjing. Weo weo kabang ya ding. Bisa baca ku aing siapa lah pikirnya kemana. Lain aing mah. Naon? Mana yang nunggelo nya? Nah. Anak kau harap aing yang nunggelo ke aing? Gak ada nunggelo tak kurangin nyaho itu. Waras-waras disebutkan nunggelo aing siap. Nah nyaho kurangin mana sok ditataran yang gini. Balik kanyut ulat alit. Sepulang bolong nih. Nges mau bolong cunan buuk kwek. Gini aing teh mau kamu. Anget dicukur tadi. Nya mana nunggelonya? Lain aing mah aja rada sadar aing. Ah nunggelo. Da kuring ge sok pangih di stasiun kereta api. Oleh dina runtah. Di dina terminal di mana maneh nunggelonya sok dahar tina wadah runtah ini. Lain aing mah ah nunggelo. Aku we aku. Ngabisin di kedupan. Lah ana weh lain nunggelo. Betul Lila aku. Oh atuh. Kumaha? Oh aing nunggelo. Mana teh bener nunggelo? Leuwih di gelo edan aing mah. Bener mana teh? Oh, cek aing ge gelo sia mah. Eh, aing. Sia pian teu aing sia aing. Gelo. Mana si aku ku aing ning? Mana si aku ku aing cuman teh ku sia wali heungeun aing. Ku hindu mah pange aing teh disebut tu gelo disebut teh si cecep si denden aing. Si wenak si jamet aing ku sia disebut ke dong gelo aing geureuh hate aing aing udah bilang aing. Beri aing kena batin aing sialah aing baru masya we hirup jelma sangsara aing tak aku mah apa tuh aing sebut nunggelo nunda celok jadi hati disebut nunggelo aing mana enak aing dihina terapi Ahmad aing aing ke aing yang mau ngemal-males aku nunggelo muni jauh-jauh aing aing ke hina te muni gak kecilik kerapi kena aing nah, di situlah aing kadang merasa sedih teh. Hampura we. Oh, wah, sagana
aing aing nya kasandar nya da burah aing diri aing teh sia disebut tu gelo mah aing kokolot teh tawa dia nyebut tu gelo geus geus ah geus geus teh perih nu ngarasakeun mah aing teh tempo hate aing mah kagandeuk kieu geus geus kumaha cirikna ge karakter kumaha aing weh cirikna ge kasubung aing tadi sebut tu gelo mah nyari hate aing pas geus ah nah bibir bibir aing jebret jebret aing ah ini waktu gelo nyari hate aing aing nah tuh geus teh kalah di aku apa tidak siang aku aing. Yeah, jadi weh kaya gak makna. Oh no, kaya ini kaya gak tetap disebut ke Nogel. Dan hinangan dia robak kena yang saya di Nogel. Oh kela, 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 dek jempe mua. Mua? Oh, aing dek ngomong ya kasih sepot. Ngomong-ngomong, jerik-jerik. Siapa ya masing-masing kok tugas? Profesional ya rumah. Duh. Aing dek ngomong lah siya jempe lah sok nah aing lu tuh gelo aing gak denger nah aing tuh kiyo oi cepot ulan di jemput tuh gelo aing lah aduh gusya lah tuh woi gak sok woi dek ngomong-ngomong cerik-cerik nah daulah dah masing-masing gitu tentang anak syuk dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa kungaing ya ayo nanti maneh teh loba meropokasi jadi provokator ke warga saha maneh emo provokator naon dari dewe ka warga ngajak bebersih ka warga ngajak ka hiji karena keamanan ngadukung itu jeung ieu itu jeung ieu. Ya, itu mah provokasi positif sih deh. Ngabangun sih. Oh, tapi pan gawe aing ka jegal kumane. Heh. Aing ngapan resep teh ningali kakacauan. Aing teh resep teh ningali karicuhan. Aing mah resep teh nyeta ningali kejahatan. Ayeuna kari-kari maneh salaku masyarakat jeung LSM LSM nu aya ka hijikeun diri teh eta aing teu bisa narima. Kitu aing datang ka dieu teh. Disebut dong hello. Si goblok. Kumaha ieu mah nih? Cari-cari aing tol bade ngurus anjing masing-masing di rumah teh hidung oge. Hello aing mah. Kitu cepot deui. Lamun uing teu bisa ngeureunan, lamun maneh teu bisa ngeureunan dina harti aing teh nyaeta bakal ngaroga hala nyeur tindakan leuwih keras. Lamun dewek ngalawan. Cing, kumaha? Jelema teh diwajibkeun sabar jeung ikhtiar. Aing sabar teh nyaeta lain ditampilin kuru cicing, digepuk kuru murungkul, ditajam kuru merongkol. Tapi sabar teh nyaeta kuru bisa mertahankeun pasualan anu sakirana eta pasualan teh bakal nyalametkeun keur balareha. Sabar teh. Jadi kumaha? Rek ngalawan. Oh, aing kitu naman. Lamun ayeuna mah datang teh perhatian eh. Engke isuk jaga ning geto aing deuk mau balat-balat nyerang ka dieu. Der sia. Siap-siap. Oh. Hampura we euy. Ah, hampura-hampura ge. Kok bisi kuring kaleuwihi? Geus ini kaleuwihi sia mah geuning aing. Ke kuring hampura mung yang gewe hampura mah dirai hiji sawal Allah lemah salaman jeung aing eueuh we aing ngomong hampura ka sia moal heuh kuring hampura moal heuh atuh deuk balik aing mah eneh deuk ka mana deuk ka mana deuk balik nyeung aing nyeri ka aing nya ninggalkeun. Aiyah, kita jalan mana lebih ke akhlak, nana lebih ke itu. Lain non agama, aiyah sih non agamanya kak Aingus nyeri, nyak Aing mengakar, aiyah itu bukan perikah manusia, lihat deh. Masa tren deh sih ta. Tertanggung jawab sih. Sekolah nana lebih ke sekolah deh. Oh, nama nih mau ngahampura, gelut sih kak Aing sih. Nawan, gelut. Eh, sok atuh. Layanan.
hari hayang-hayang teuing mah. Sok si aing mah. Yeuh mah model mane mah. Tilu siji wae mah ku aing mah diajak lompat rek ku aing mah. Gelut. Oke. Gelut jeung aing aya syaratna. Naon? Ya eta mane ulah ngalawan ka aing. Mane gelut ulah ngalawan. Sia teh. Sok sia mane mane ngalawan mending aing jerik pe ka goleran tadi. Oh, sok atuh. Sok atuh, sok atuh. What? Awas. Nyeri teu? Henteu. Wah. Lah nying geus teungeul nyeri. Aneh sia mah. Sok sia teh nyeri atuh mending aing jerik. Ah nyeri alah. Mana? Oh, puas ya. Puas ya. Alah. What? What? Pak Hasan. Wah, watar. Eta teh irung tarompet. Tarompet. Ninggi ka irung. Kenae da geus ditakdirna kieu. Irung tarompet. Tarompet. Ninggi ka irung. Nyeri hate teh dihina ku aing. Henteu. Bae ngawi. Nyeri hate atuh. Hargaan aing mun ngahina ka sia. Alah nyeri hate alah. Nyeri hate. Alah. Nupi eta mah staka tanapi melon buruk. Ya. Mata. Ya kali deh ini. Mastaka tanapi melon buruk. Aing deuk nanya ka sia. Naon? Ari harga tarompet ini sabaraha? 20 juta. Duwi. Ari harga melon buruk? Pijeunan. Ya, cek aing anjing pijan dan bungkul aing mah anjing. Di barang ini. Dihina tarompet, siya malas naku melon buruk anjing. Ya, adil pijan aing. Assalamualaikum anjing.